Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Para sepuh miwah wargi sadaya anu miharep ridho kalih magfirah Allah Subhanahu wa taala, kacaturkeun aya hiji jalmi kakasihna Jundub bin Junadah. Ari Jundub bin Junadah teh kapungkur sajaman sareng Nabi anjeunna. Anjeunna sumpingna ti suku Gifar. Ari suku atanapi Bani Gifar teh nyaeta hiji kelompok, hiji suku anu sok ngabiasakeun diri manehna tina ngarampok gitu, ngarampok harta-harta nu sejen, upami aya nu ngalangkung dirampok, dibegal gitu, tos hal anu ilahar hal nu lumrah gitu. Tah hiji mangsa Jundub bin Junadah teh anjeunna ngutus nu janten rayina Anis bin Junadah. Nah habat ngutus rayina nu janten cukang lantaran, nu janten alasan margi Jundub bin Junadah anjeunna ngadangu aya hiji jalma anu akon-akon jadi nabi, anu sumpingna ti kota Makkah, ti dayeuh Makkah. Maka Anis bin Junadah teh nyumponan kana kapalai nu janten rakana Jundub bin Junadah. Maka Anis bin Junadah sumping ka kota Makkah, nepangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeunna naros patali hal-hal anu patula patali sareng masalah agama gitu, masalah keyakinan anu mana saparantosna kitu Anis bin Junadah kagungan keyakinan yen walaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu akon-akon jadi nabi teh cenah ieu teh mangrupakeun babeneran. Sabadana uplak ngobrol sareng Rasulullah, maka waleranna teh ku anjeunna disimpen dina emutanana, teras dicanda ku anjeunna, maka anjeunna mulih deui ka hiji tempat di Bani Gifar gitu. Ku Anis bin Junadah teh. Teras ieu Anis bin Junadah teh nyawalakeun nawan anu disawalakeun samemehna saanggalna sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eusi sawala anu aya di antawis anu lumangsung antawis Anis bin Junadah sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh nyaeta Rasulullah mah nyarek kana kasalahan anjeunna amar ma'ruf nahyin munkar teh marentahkeun kana bebeneran jeung nyarek kana kasalahan, kana kamungkaran. Anu mana ieu teh numutkeun Jundub bin Junadah sanes jalma samanea, sanes jalma anu alit-alit gitu. Tangtosna ieu jalmi teh jalmi anu agung, jalmi anu dipikaserap. Margi nyawalakeun patula patali anu teu disawalakeun samamehna ku urang Arab jahiliyah gitu. Maka kesimpulan anu dibangun, kesimpulan anu dihontal ku Anis ku Jundub bin Junadah ieu teh kedah dikiatan. Maka anjeunna angkat ka kota Makkah, tetepang sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anjeunna tepang sareng Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu gitu. Maka nalika tepang sareng Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an ku Jundub bin Junadah teu dipokeun naon cukang lantaran anjeunna hayong tepang sareng Rasulullah. Maka ningal keseharian yang dilakukan oleh bin Ali bin Abi Thalib, tingawitan enjing-enjing siang beberangna kumaha sontanna kumaha dugikeun kalebet waktu peuting, lebet waktu wengi. Teras kitu dugikeun ka waktu enjingna Jundub bin Junadah teu ngungkapkeun naon alasan anjeunna sumping ka kota Makkah.
Teras teh saur Ali bin Abi Thalib atuh ari geus sababaraha poe mah ungkapkeun naon pamaksadan salira ka tempat ieu teh. Kieu sabenerna mah kisilah cenah kuring datang ke tempat ieu teh margi kuring nampi iber yen aya jalma nu akon-akon jadi nabi cenah. Jalma anu akon-akon jadi nabi ieu teh jalma turunan urang Arab asli anu mana turunanana dipupus ti ku urang Quraisy. Anu mana tangtu urang Quraisy teh dipikaserab suku nu paling dipikaserab, bani nu paling dipikaserab ku urang Arab harita gitu. Dugikeun ka saking dipikaserabna urang Quraisy kapungkur mah ibu bapak sadayana di zaman jahiliyah rek ibadah haji, dalam tanda kutip ibadah hajinya disebut ibadah teuing gitu eta teh. Rek ibadah haji zaman jahiliyah mah uryanan tataranjang keur saha kanggo urang-urang luar Quraisy. Urang Quraisy mah henteu. Urang Quraisy mah justru anjeunna maranehanana anu lengkap pakaian lengkap ihram. Tak asal nama ihram teh taraskeun ka anu parantos ka ditu pangintennya. Ihram teh aya ittiba mangnya, resnya mangnya aya ittiba teh sunnah anu mana sunnahnana dibuka sapalih nu palih tangan kiwanya, palih tangannya. Oh. Ittiba teh muka nu palih tangan, kapungkur mah ditutup. Nah ditutup kangge kemuliaan urang Quraisy. Tah cukang lantarana di sok nempo urang-urang jahiliyah teh nalika urang Islam umroh ditarutup, ari ditarutup pamustrunganana disimpulkeun jain jalma anu gede wawanen teu teuneng ludeung pasti gimiran, maka ku Rasulullah teh dibuka sabagian sapalihna sakitu tah geuningan bunya pameninggal geuningan aya kain ihram dikitukeun tah eta teh ittiba, sunah ittiba. Etana dibuka eta teh ngahaja cukang lantarana sababul kurunyungna margi disapirakeun ku urang-urang Arab jahiliyah. Sabana kitu ku Rasulullah dibuka ngahaja setengah dadana nu palih tangan, palih dia gitu. Supados ngabuktoskeun yen umat mukminin teh jalma nu kuat. Dadanya bidang, tangannya besar sareng anu sajena gitu. Urang mulih deui kana bahasan. Jundub bin Junadah teh apal pisan ieu nu akon-akon jadi nabi teh urang Quraisy. Tapi ku urang Quraisy nyalira ieu nu akon-akon jadi nabi teh justru dijauhan gitu. Bismillah. Maka saur Ali bin Abi Thalib teh enggeus we atuh ari kitu mah tepang sareng nu akon-akon jadi nabi cek salira teh ya. Kaya cenah di hiji tempat jam sakieu gitu inti nama. Maka anjeunna tepang sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak sadayana maklum urang turunan Bani Ghifar ieu teh Jundub bin Junadah teh. Maka Rasul mewanti-wanti. Rasul hati-hati rintih tur apik. Margi Bani Ghifar itu kasohor kakoncarana tukang begal, tukang ngarampok, hati-hati Rasulullah teh. Nah, ia Jundub bin Junadah teh ternyata nepangan Rasulullah anjeunna menyatakan diri baiat ka Rasulullah, syahadat teh ibu bapak sadayana. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abdi nyakseni taya pangeran angin Allah sareng abdi nyakseni yen Muhammad teh utusan Allah azza wa jalla. Nah ikhwatu iman rahimakumullah, Jundub bin Junadah teh upami dietang ti jalmi-jalmi nu lebat Islam, anjeunna lebat Islam nu kaopat. Sabadana Khadijah, sabadana Abu Bakar, tanu kaopat anjeunna teh Jundub bin Junadah teh. Tah Jundub bin Junadah teh engke katalah sebatanana ku sebatan Abu Zar, margi sumping ti Bani Ghifar maka disebut Abu Zar Ghifari anjeunna teh. Maka sabadana Jundub bin Junadah alias Abu Zar Al-Ghifari ieu nepangan Rasulullah, Rasulullah maparin wasiat kanu janten muridna ka Jundub bin Junadah
ka Abu Dzar Al-Ghifari. Naon eusi wasiatna omat kudu disumputkeun kaimanan hidup, kudu disumputkeun disamunikeun keyakinan anjeun ka kami. Kitu wasiat Rasulullah ka Jundub bin Junadah atanapi ka Abu Dzar Al-Ghifari. Maka sabadana kitu, sabadana badanten sareng Rasulullah, maka anjeunna mulih. Bade mulih anjeunna jolpok we ka Rasulullah. Nun Rasulullah kuring mah rek ngaebrehkeun kaislaman kuring. Padahal harita teh anu lebat Islam teh kalintang pisan, ati-atina rintih tur apik, nyamuni pisan, tersembunyi ku sabab bisi kapanggih ku urang Arab jahiliyah. Maka anjeunna sumping ka ka Ka'bah, kasampak harita urang-urang Quraisy keur ngumpul. Eta Abu Dzar Al-Ghifari nanti anjeunna nyaritakeun naon anu dicaritakeun ku Rasulullah. Ye cenah Muhammad teh datang mawa babeneran. Asyhadu alla, anjeunna macakeun 2 kalimat syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah. Teu janten soal. Keur urang-urang jahiliyah mah sanajan di dinya aya Pangeran Hubal, Pangeran Manat, Pangeran Lata, ngecapkeun la ilaha illallah teu pati soal disoalkeun deui. Tapi palebah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, yang kami nyakseni yang Muhammad teh utusan Allah. Wah bendu ambak kacida eta urang Arab jahiliyah, khususna urang Quraisy anu dicaritaan ku Abu Dzar Al-Ghifari. Maka Abu Dzar Al-Ghifari harita keneh dadak sakala digebugan ku sararea. Untung pisan aya paman Rasulullah kakasihna Al-Abbas bin Abdul Muthalib sumping. Harita ge Al-Abbas mah pami telepatnya lareskeun ya, pami telepat anjeunna teu acan lebat, teu acan syahadat gitu, pami telepat. Ditulungan ieu Abu Dzar Al-Ghifari ku Al-Abbas bin Abdul Muthalib. Indit-indit cenah ka urang Quraisy teh. Ka dulur-dulurna teh indit-indit jauhan-jauhan. Ari manehna naonan apal teu ieu jalma teh ti Bani Ghifar. Urang teh sok indit-inditan jauh. Geus hade jeung Bani Ghifar teh. Lamun kacaturkeun ieu kisah atanapi ieu carita nepi ka maranehanana, atuh antukna maranehanana bakal ngamusuhan ka urang sadayana tuh. Harta nu biasa nu ku urang dibawa pikeun dagang atuh dirampok ku maranehanana. Jauhan gitu. Enjingna Abu Dzar Al-Ghifari nepangan deui urang Quraisy nu aya di dina anu nuju ngayakeun gempangan pikeun ngamusnahkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anjeunna macakeun deui syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wah ieu cenah jalma murtad teh nu kieu, jalma murtad teh cek urang Arab jahiliyah, cek urang Quraisy harita teh. Maka digebugan deui eta Abu Dzar Al-Ghifari sumping deui Al-Abbas bin Abdul Muthalib kajantanana sapertos kitu. Nah ikhwatu iman rahimakumullah, kalintang pisan luar biasana zuhud anu dilakonan ku Abu Dzar Al-Ghifari sohor sararea. Ieu hadisna katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala anjeunna sasauran, qala Abu Dzarrin, Abu Dzar parantos sasaruaran, Abu Dzar radhiyallahu an. Ya Rasulullah, nun Gusti Rasul, zahaba ashabu dusuri bil ujuri. Jalma-jalma anu mibanda harta banda, mibanda dusur, mibanda kekayaan, harta bandana di juru bro dipantok ngalayah di tengah imah, manehna mawa pahala nu kalintang rebona. Zahaba bil ujur yusalluna kama nusolli. Eta jalma-jalma nu bareunghar teh sarolat sakumaha urang sadayana anu teu beunghar sarolat, pahalana sami. Wayasumuna kama nasumu, maranehanana saum sakumaha abdi kuring sararea anu teu boga duit, anu teu walagri, anu teu sugih, teu bisa infak tur sedekah saum sarua amalna kitu cenah. Tapi aya leuwihna walahum fudulun, maranehanana mah aya punjulna nun Gusti Rasul.
Naon kapunjulanana? Fudulu amwalin. Harta bandana langkung rekah langkung loba batan abdi sadaya. Ya tasaddaqu nabiha anu ku aranjeunana disodakohkeun. Walaisa lana malun sedangkan abdi sadayana mah teu kagungan, teu gaduh harta nu tadi anu dibadantenkeun tadi. Salat sami bunya. Ibadah sami sareng jalma beunghar teh. Janten keresahan karingrang anu dialami ku Abu Dzar Al-Ghifari diungkapkeun ka Rasulullah. Salatna sarua, saumna sami. Ibadah-ibadah nu sejena ge kitu pon pilagi kitu deui. Da harita mah awal-awal Islam muncul mah tangtos ka Rasulullah teh keyakinan ka Rasulullah teh saking kuat pisan benten nalika jalma-jalma asup Islamna nalika Rasulullah sumping ka Madinah nu harita jalma-jalma munafik ke rea-rea nah gitu. Nalika jalma munafik rea-reana dipimpin ku Abdullah bin Ubay bin Salul nu asalna rek jadi raja Aus jeung Khazraj dipangaruhan ku urang-urang Yahudi, maka nalika sumping Rasulullah nya kapaksa urang munafik teh asup Islam. Tuh. Dugikeun ka saking hadena ibadah maranehanana moal aya nu apal manehna munafik. Moal aya nu uninga maranehanana munafik. Rasulullah wae uningana diwartosan diwahyuan ku Allah. Saking teu uningana jalma yen manehna munafik. Salatna hade, saumna alus, gitulah panginten. Janten teu katingal, teu katawis zahirna mah. Da justru nu dicarek ku Rasulullah teh nyaeta jalma-jalma nu sanes munafik. Anu ibadahna talaras siga Khalid bin Rafi, ulang deui salatna, ulang deui salatna, ulang deui salatna. Nalika aya anu ngawasuh sampeana talaras wailun lil aqabi minanar. Wudu teh cing lantis, cing apik. Tumit-tumit keneung-keneung teh bakal diteundeun di neraka eta teh nalika keneungna teu lantis ngumbah wuduna. Dina wuduna ngumbah wuduna gitu. Ngumbah pasampeana. Tah kasaha eta teh ka jalma munafik sanes. Kajalma anu sanes munafik, anu imana lurus, anu lempeng. Jalma munafik mah teu dicarekan teh ku sabab naon? Ibadahna geus hade. Bu eta teh. Janten upami ngabandingkeun zahir, jalma munafik mah ibadahna geus hade secara zahir mah. Suroh mah gambaran luar, cangkang mah. Saking saena Rasulullah ge katipu gitu. Yukhadi'unallaha bahkan maranehanana lain rek nipu Rasulullah, rek nipuna saha nu nyiptakeunana maranehanana teh asli nama yukhadi'unallahu walladzina amanu jeung jalma-jalma ariman kadituna ayat kadituna gini kan wa idza khalau ila ilanya wa ilaja sabaranya wa idza khalau ila syayatinihim jeung nalika maranehanana balik deui ka setan-setan bungkeulekan maranehanana saha setan-setan bungkeulekan teh Yahudi aya Yahudi Bani Nadir, Yahudi Bani Quraizoh, Yahudi anu mangaruhan sangkan Aus jeung Khazraj teh pasea salila 200 tahun. Tah harita mah urang boleh deui kana bahasan umat muslim awal mah disebatna as-sabiqunal awwalun. Jalma aranjeunanana nu kataatan ka Rasulullah pageuh kalabat Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar Al-Ghifari nalika dicarek ku Rasulullah umat tong ngaebrehkeun kaislaman anjeun. Ku sabab nalika diebrehkeun kaislaman anjeun nu cilaka teh anjeun cenah kitu. Da Abu Dzar Al-Ghifari mah terus diuningakeun deui kitu we Bapak. Tak keresahan ieu teh diungkapkeun anjeunna kagungan karingrang, kabingung. Jeung jalma nu beunghar bargi anjeunna hirupna hirup zuhud. Dina hiji kisah hiji carita Bu, Abu Dzar Al-Ghifari itu cukup dalam satu hari satu sok makan kurma cenah kitunya, satu sok makan kurma. Satu sok makan kurma.
duka samud ya sasok makan kurma anjeunna teh sasok makan kurma ieu teh disayagikeun kangge kulawargina oge cekap ku sakitu gitu teu menta leuwih nu mawi aya nu naros yeuh cenah Abu Dzar kan anjeun teh jalma anu deuheus sareng Rasulullah sahabat anu paling awal di antawis nu paling awal lebat Islam cenah nah teu daek siga Talha bin Zubair cenah janten Talha bin Zubair teh ngawasa hiji tempat janten gubernur lah gitu cekap kangge sim kuring mah tuangan saayana inuman saayana ku tuangan jeung inuman eta bisa nganterkeun kuring ka ibadah ka Allah cekap gitu janten hirupna zuhud luar biasa tapi aya karingrang anjeunna teh salatna sami nu beunghar siga Abu Bakar gitu Abu Bakar kan beungharnya Abu Bakar teh anjeunna ngabebaskeun Bilal beunghar atuh ngabebaskeun hamba sahaya mah nya Abu Bakar kan beunghar luar biasa anjeunna salatna sami sareng Abu Dzar sareng jalmi-jalmi anu teu kagungan harta saumna sami tapi aya langkung fudulu amwalin yatasaddaquna biha kalangkungan harta kapunjulan kaleuwihan anu leuwihna teh ieu bisa disodakohkeun ku aranjeunana saur ieu Abu Dzar Al-Ghifari saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karingrang anu janten ngabalukarkeun manah Abu Dzar Al-Ghifari teh nguleuwut ieu ku Rasulullah diwaler ngartos Rasulullah mah saur anjeunna u'allimuka kalimatin tudriku bihinna man sabakoka kuring rek ngajarkeun ka anjeun sababaraha kalimah anu kalimah ieu teh bisa tepung tudriku bisa tepung jeung saha man sabakoka jeung jalma nu leuwih ti heula tadi ngobrolkeun harta bandana boga kapunjulan harta bandana salatna sami ibadah-ibadahna sami tapi ku sabab loba harta bandana maka sodakohna rekah di mana-mana rea gitu di mana-mana dibagi-bagina kalintang pisan berehana aya hiji jampe nu luar biasa saur Rasulullah jampe ieu bisa saimbang lamun dina balap mah dipayun teh si Marquez teh tos dipayun obat cenah aya jampena eta teh lamun anjeun di piheulaan ku Marquez ku Valentino Rossi hayang bisa sarua teh aya jampe tapi jampe lain ngan sakadar jampe yeuh jampe nu luar biasa ieu nu bisa nepungkeun anjeun sareng maranehanana anu ditaroskeun ku anjeun cenah walayal haquha man khalpaka eta nu katuk di tukang aya motor-motor dipengker lamun dina balap mah moal bisa nyaruaan anjeun jalma-jalma nu ditepang teh ilaman akhoda bimisli amalika angin ku cara amal nu sarua nu dilakonan ku anjeun amal naon atuh eta teh Rasulullah abdi hayang terang cenah bala cenah abdi hayang terang hayang nampi eta jampe ti Rasulullah ta jampe ieu teh sa Rasulullah teh tukabbirullaha azza wa jalla anjeun takbir ka Allah azza wa jalla duburo kulli sholatin saatosna sarengsena salat salasan wa salasina jumlahna 33 takbir 33 wa tahmaduhu anjeun tahmid ka Allah anjeun ngucapkeun alhamdulillah salatan wa salasina 33 kali wa tusabbihuhu anjeun tasbih ka Allah kumaha bu tasbih teh ngucapkeun subhanallah salasan wa salasina 33 kali dina riwayat sanes mah subhanallah heula nu diungkapkeun nu kahijina gitu ta 33 jumlah jamlehna 88 wa tahtimuha jeung anjeun pungkas eta jampe eta doa teh bila ilaha illallah ku kalimah la ilaha illallah
wahdahu la syarikalah. La ilaha illallah, tak aya pangeran angin Allah, mantena anu hiji, tak aya nu nyarekatkeun mantena. Lahul mulku walahul hamdu, kangge mantena kakawasaan kerajaan, walahul hamdu, kangge mantena oge sagala pujian. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, jeung kana satia perkara qadirun, maha ngawasa, maha nakar. Qadirun teh gufirat lahu, nalika diungkapkeun eta jampe nu tadi nya doa aslina. Doa-doa nu tadi Bu, 33 subhanallah, 33 alhamdulillah, 33 Allahu akbar, dipungkas ku la ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Eta teh bisa nyarwaan jalma nu beunghar tadi, jalma nu mere mawe, jalma nu nguar ngajak tuang dahar ka jalma sejen ku kabeungharanana, ku harta bandana. Maka anjeun tong hariwang. Saur saha? Saur Rasulullah kanu jantan muridna Abu Dzar Al-Ghifari. Tah nalika urang rengse sabada salat maca nu tadi, gufirat lahu dzunubuhu, dihampura dosa-dosana, walau kanat misla zabadil bahari, sanajan eta dosa teh seperti namanya buih teh Sundana teh buih, pokoknya nama buih, budahnya budah lautan, teka hitung jumlahna. Maksudna mah lamun dosa bisa ngalaputkeun urang teh laput ku dosa sorangan, nepikeun ka urang teh kelelep. Tah eta teh teu sabaraha lamun dibandingkeun jeung dosa sabudah lautan. Budah lautan seueur pisan. Salaput-laputna dosa urang tah dibandingkeun jeung budah lautan mah teu sabanding. Upami ditakdirkeun dosa urang teh sabudah lautan eta, nepikeun laputna teh saseueur budah lautan, legana teh, maka ku Allah baris dihampura, dihapunten dosa-dosana. Ku cara kitu saur Rasulullah ka Abu Dzar Al-Ghifari, maka anjeun bisa nyarwaan jalma nu salat, jalma nu saum, jalma nu ibadah, tapi kagungan kapunjulan harta bandana. Ti sajabi eta anjeunna mah malihan naon teh diuningakeun gitu ku sahabat-sahabat anu sanesna. Tuqilul gobra'u wa tazilul khodra'u min dilahjatin asdaqo wala aufa min Abi Dzarrin. Teu aya cenah tok disahandapeun kolong langit ieu min dilahjatin anu kagungan basa lahjah, asdaqo anu leuwih jujur, wala aufa jeung nu leuwih bisa nyumponan kana janji pasini min Abi Dzarrin batan Abu Dzar. Teu aya Abu Dzar nu paling bisa nyumponanana, Abu Dzar nu paling jujur ti sajabi Nabi Muhammad. Luar biasa. Saur sahabat ieu syabihi isab ni Maryam, eta Abu Dzar teh nyarupaan Isa bin Maryam, lahjahna sae, tata basana ka ukur, ka catur, ka rawet, ka ikrestur, ka ukur, sareng basana ta aya nu sulaya nalika janji tarapa nalika janji teu sulaya kana pas nanti nalika anjeunna meraktekkeun teu sulaya kana naon anu dijanjikeunana. Tah Abu Dzar Al-Ghifari teh sapertos kitu ibu bapak sadayana. Nah ikhwatu iman rahimakumullah, untung pisannya, untung pisan Abu Dzar Al-Ghifari pendak sareng sahabat, sobat dedeketan, anu sahabat dedeketan ieu teh deheus bisa nyaeta Rasulullah, eta nu mawi murid teh disebatna ashabnya, murid teh disebatna ashab. Coba geura murid Asy-Syafi'i disebatna teh sanes talamidu Asy-Syafi'i. Coba we urang buka kitab-kitab Syafi'iyah, sanes talamidu Syafi'i sanes.
sanes talamidu Ahmad bin Hanbal sanes, tapi ashab Asy-Syafi'i, ashab Ahmad bin Hanbal eta nu mawi para sahabat ge disebat sahabat teh disebatna ashab kan, sahabiyun gitu. Teu disebat talamidu nabi, teu disebat tullabun nabi, murid-murid nabi henteu, tapi disebat teh ashab. Margi naon? Margi tisajabi murid oge CS Rasulullah bu, barangkali aya nama besti gitu. Besti, maka kudu neangan besti teh kudu nu hade eta teh. Neangan sosobatan teh kudu nu hade. Kusabab sosobatan mah saur barangkali diniah geuningan bakal nanti maling kana tabeat. Bakal nyinglarkeun kana tabeat urang kabiasaana sapertos kitu diatik dididik winaya kanu janten sepuhna kabeng bat we kumurang kalih nu aya di sabudeureun bumi anu benten kabiasaanana kailaharanana sareng didikan di bumi teu ngantosan lami bupa eta teh diatik dididik na mamang tahun-tahun dibu ngan sapoe geus robah eta teh halodo 1 tahun lantis ku hujan sapoe eta gitu. Nah ibu bapak sadayana da kapungkur ge sami sapertos kitu panan sosobatan teh kudu dipilih. Aya kisah panan Abdullah bin Abi Mu'id Uqbah beuteunya Uqbah bin Abi Mu'id sosobatan panan sareng Umayyah bin Khalaf. Uqbah bin Abi Mu'id teh naon anu dirasakeun ku Umayyah bin Khalaf dirasakeun ku Uqbah bin Abi Mu'id, naon anu karasa karandapan ku Uqbah bin Abi Mu'id karasa karandapan oge ku Umayyah bin Khalaf. Da maklum bu besti geus kieu pisan. Deket pisan deheus pisan. Geus jadi CS ashab sahabat gitu eta teh. Tah eta Uqbah bin Abi Mu'id teh hiji mangsa ngalangkung ka sahabat anu keur maca Quran. Anjeunna teh liren weh. Eureun di hiji tempat eta. Nalika eureun di hiji tempat bu, Uqbah bin Abi Mu'id teh dipikir-pikir ieu bacaan kalintang pisan hadena. Asa pamohalan mustahil lamun ieu bacaan dibawa di karangna ku jalma gelo maksudna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu dituduh gelo ku maranehanana, anu dituduh tukang syair, anu dituduh sahir, tukang sihir apa. Tos kacaturkeun ku pun bapak sareng ku Ustad Sena geuningan nyaritakeun Dimad bin Sa'labah anu rek ngajampe Rasulullah ternyata dijampe balik ku innal hamdalillah namaduhu gitunya. Ta asa pamohalan gitu aya naon nya aya jalma nu bisa nyiptakeun ucapan siga kieu gitu. Maka anjeunna ngemutan pas mulih ka bumina anjeunna diemutan di pikiran kitu bu eta teh ku Abdullah bin Uqbah bin Abi Mu'id teh aya nu nyebat Mu'aid di tasgir aya di takbir nya isim mukabbar aya di isim musogor aya di isim mukabbar Mu'id teh. Tah ieu Uqbah bin Abi Mu'id teh teras-terasan ngemutan sigana mah bener ieu agama teh nu dibawa ku Muhammad teh cenah netegeun maneh we sangkan panceg sangkan wawag hatena hayang panggih jeung Muhammad kuring rek syahadat ka manehna cenah padahal tos ngamusuhan ge lami bu makan kacaturkeun Rasulullah teh salah sahiji nu paling benci Rasulullah sanes paling benci atunya paling jauh lah sareng Rasulullah. Tatangga Rasulullah teh 2 urang nu kahiji pamana Abdul Uzza atau alias Abu Lahab teh nu kadua eta Uqbah bin Abi Mu'id saking tarasapna geuleuhna ka Rasulullah nalika Rasulullah salat kacaturkeun pami telepat anjeunna nu ngangkalungkeun ka Rasulullah jerawan punten jeung eusi jerawan eusi jerawan naon bu eusi jerawanana jerawan sareng eusi jerawan resep bu eusi jerawan malah aya nu resep sareng eusi jerawanana bu eta teh punten sareng kotoran Rasulullah teh teu ambek margi naon margi kapan aya dina babasan paribasa bahasa Arab geuningannya
ahsin kama ahsin ila man asaa ilaikum cenah kitunya prak hadean jalma anu ngagorengan anjeun eta teh akhlak nabi gitu akhlak nabi nu kitu teh aduh abot pisan urang mah tepung jeung jalma anu beda patsun politik apa nan payunan urang eta teh geus ratuk tunggulan hate urang teh hayang balik we geus hayang balik kitu eta teh jeung beda patsun politik eta teh jeung beda pilihan Rasulullah mah migawe hal anu hade ngahadean eta abot pisan buat sesah kalaksanana. Ta ieu Uqbah bin Mu'it teh sapertos kitu, Uqbah bin Abi Mu'it teh. Ibu maka anjeunna teh nganiatkeun maneh datang ka Rasulullah ka bumi Rasulullah rek syahadat. Bu eta mah ditakdirkeun Bu, pasang rok sareng bestina Bu. Saha tadi bestina teh? Umayyah bin Khalaf. Ari Umayyah bin Khalaf teh ka Uqbah bin Abi Mu'it cenah, "Bah," cenah. "Bro," katanya aya sobat, "Bro, ente rek ka mana?" cenah. Dak dewe jujur anjeunna Uqbah bin Abi Mu'it teh hayang datang ka Rasulullah rek syahadat. Da sigana anu dibawa ku Rasulullah teh agama nu bener salila ieu. Di pikiran, di emutan, dirasa malah sigana mah agama nu bener lur cenah gitulah. Eta saha Umayyah bin Khalaf simkuring dina Ibnu Katsir kakacapanana naonnya ke Bu orang pilarih lah sia dina Ibnu Katsir kakacapanana kieu saur Umayyah bin Khalaf cek Umayyah bin Khalaf wajhi min wajhika haramun inta ba'ta Muhammadan fakafaro yeuh cenah dulur cenah banget aing jeung banget sia tong deui panggih geus duduluran teh you and me and cenah geus ayeuna mah geus ayeuna mah eureun geus pegat duduluran teh cenah lamun anjeun nuturkeun ka Muhammad cenah saur Umayyah bin Khalaf teh cenah haram cenah pikeun panggih inta ba'ta Muhammadan pakaparo lamun eureuh kieu cenah aya dua pilihan nu kahiji maneh balik deui cenah lur ka imah maneh saur Umayyah bin Khalaf ka Uqbah bin Abi Mu'it pilihan kadua tuluykeun datang ka Muhammad ciduhan beungeut Muhammad cenah kitu maka wibawa maneh dihareupeun kuring masih dipikaserab duduluran sosobatan bebestian ceceesan teh masih lumangsung nepikeun ka engke pegat nyawa cenah ibu ya teh menolak Islam gara-gara gengsi tanu kitu Uqbah bin Abi Mu'it teh anjeunna fa aslama lebat Islam heula fa kafaro tuluy manehna kafir deui kitu eta teh Uqbah bin Abi Mu'it hatena mah hayang ka Islam tapi dulur-dulurna ya kitu eta teh pan kajanten nya urang kapungkur mabal teh kitu Bu mabal sakola teh niat mah geus sae urang angkat mios ka sakola di pertengahan jalan atuh lah 5 menit heula di dieu cenah lah urang ngopi heula di dieu dan nepi jam 10 tanu mabal sakola teh panan kitu Bu eta teh gengsi hayang bulih teh gengsi gitu kusabab naon kusabab dulur-dulur beda besti-besti sobat-sobat bareda itu sahabat-sahabat nanti tadugikeun ka Allah ngabadikeun kisah Uqbah bin Abi Mu'it sareng kisah saha Umayyah bin Khalaf dina surat Al-Furqan ayat ke-27 28 29 surah Allah teh digambarkeun wa yauma ya'uddu dzalimu ala yadaihi jeung aya dina poean ya'uddu teh ngegegel biasana Bu orang yang naon teh kaduhung jalma kaduhung biasana digambarkeunna menggigit naon Bu naon Bu menggigit gigit jari Bu ta ieu mah henteu ari jari teh dina bahasa Arab asobihi apal sararea wa yauma ya'uddu dzalimu ala asobihi kedah nama jeung poean di mana maranehanana jalma nu zalim teh gigit jari kaduhung kana naon nu geus dilakonan
kamari. Nah hanya masih ngagugulung gengsi gitu maksudna teh. Tapi saking fatalna dosana ya udud dolim teh nu digegel teh sanes ramo-ramona bukan menggigit jari kaduhung teh ngagegel leungeun maranehanana. Ala yadaihi sanes ala asabihi. Yaqulu manehna nyarita jalma nu zalim teh ya laitani ittakhadtu ma'ar rasuli sabila. Duh cenah mun mah baheula nu dijadikeun sobat besti khalil babarengan jeung kuring teh Rasulullah sigana ayeuna moal rek disiksa ku pangeran. Nah cenah nu dijadikeun dulur teh kadon Umayyah bin Khalaf kitu eta teh pikiran Uqbah bin Abi Mu'id di akhirat teh. Ya wailata laitani lam attakhid pulanan khalilan. Duh cilaka pisan cenah. Kuring anu ngajadikeun mudah-mudahan kuring teu ngajadikeun si pulan khalilan duduluran sahabat besti CS. Da tos pamang ibu eta teh Uqbah bin Abi Mu'id meninggal dalam keadaan gengsi anjeuna. Kusabab naon? Kusabab nya tadi ngagugulung gengsina nyiduhan Rasulullah nu kawitna lempeng paniatanana tapi dipengkolkeun ku sobat-sobatna gitu Bu. Nyaeta ku Umayyah bin Khalaf. Kakecapanana sanes lam attakhid Umayyah ta khalilan. Ieu teh nuduhkeun sanes Umayyah hungkul kajadian ieu teh, tapi kajadianana umum. Dulur-dulur, sobat-sobat anu mengkolkeun tina paniatan hade. Apan aya dina kaidah bahasa Arab kaidah usul fikih mah an-nakiratu ba'dan nafi tufidul umum. Kekecapan nakiroh biasana ngangge tanwin nakiroh teh Bu Pak disimpan sabada huruf nafi lam at-tahid ta lam at-tahid fulananna saha umum maksudna saha wae nu dijadikeun khalil, saha wae nu dijadikeun sohib, saha wae nu dijadikeun CS, saha wae nu dijadikeun besti eta teh baris mengkolkeun salami laqad adallani ani dzikri salami nyasarkeun tina inget ka Allah. Nah ibu bapak sadayana urang mulih deui kana carita kisah Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar Al-Ghifari teh untung luar biasa gitu. Alhamdulillahilladzi hadana li hada teh gitu Bu. Untung luar biasa. Untung luar biasa teh dina bahasa Arabna alhamdulillahilladzi hadana li hada. Untung luar biasa dipaparin pituduhna ku Allah kana jalan anu lempeng. Anjeuna dipendakeun sareng besti sobat anu nyaah ka anjeunna nyaeta Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu mana murid Rasulullah mah teu disebut tulab. Laisa bitalib faqat, laisa bitalamid bitilmid faqat, bukan hanya sekadar murid tapi sahabiyun. Sahabiyun teh naon Bu? Khalilun nu dijadikeun kieu pisan Bu. Mun dijadikeun kieu besti kudu saha? Kudu jalmi anu soleh. Tak kitu Bu eta teh. Janten kisah ieu hikmahna lingkungan itu sangat mempengaruhi diri seseorang. Ada beberapa orang yang tidak terpengaruhi oleh lingkungan. Saha? Rasulullah. Rasulullah mah tidak terpengaruhi lingkungan. Batur jinah teu milu jinah. Batur mabok biasa teu milu mabok. Rasulullah mah bahkan sebelum diangkat jantan Rasul sekalipun ari urang manusia biasa nu lamokot ku dosa anu bahasa Ustad Abdurrahman gehgeran gitu teh gehgeran mah sadar diri we atuh lamun panggih jeung riungan sakira-kirana pimadoroteun mah kajen nyinglar we Bu Pak eta teh gitu eta teh tah sakitu anu tiasa kadugikeun ibu bapak sadayana mudah-mudahan manfaat kangge belaria mudah-mudahan aya hikmah kangge sim kuring pribados sareng ibu kalih bapak sadayana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.